pengalaman ieu kaalaman ku kuring basa kuring masih diuk di bangku kelas 3 SMK anu aya di Cigugur. Ngaran kuring Aji. Kuring pindah ka Cigugur teh basa kuring masih kelas 2 SMK. Caritana basa eta teh kuring kerca caritaan jeung babaturan kuring. Nyaeta keur ngobrol. Jelasna kuring keur ngomongkeun kuburan anu aya di deket sakola kuring. Kusabab kuring kurang percaya kanu hal-hal nu siga kararitu. Nya kuring siga anu nyieun tantangan jang babaturan kuring jeung kuring. Kuring nyieun tantangan pikeun cicing di sakola kuring sabari ngomong sompral. Dina tantangan kuring teh aya dua urang anu nolak. Kusabab manehna cenah pernah nempo langsung. Tuluy kuring gak nyakeun sabari ngalelewe. Singkat cerita, kuring jeung opat babaturan kuring geus nepi ka sakola. Tuluy kuring ngaluarkeun senter jang nempo ka sakuriling sakola. Kuring jeung babaturan kuring ngebagi ruangan. Kusabab kuringan aya limaan. Nya kuring milih ngurilingan sakola sorangan. Sedangkan babaturan kuring mah duaan-duaan. Babaturan kuring nyokot ruangan 11. Anu deket perpustakaan. Sedangkan babaturan kuring nu sejena nyokot ruangan kelas 10. Anu deket pisan jeung gerbang sakola. Kuring nyokot ruangan anu aya di deket kamar mandi. Nyaeta lab komputer. Anu cenah cepo baturan kuring. Eta rohangan teh kasohor ku sangetna. Kusabab rohangan eta anu deket jeung kuburan anu dicaritakeun teh. Rohangan eta teh asalna pernah dipake ku kelas 12. Kusabab loba nu kasurupan. Jadina kelas eta teh dipindahkeun. Kuring asup ka rohangan eta teh lewat jandela. Soalna kuring jeung babaturan kuring teu bebeja ka satpam anu aya di sakola. Harita jam 10 peuting. Kaayaan masih kene karasa biasa we jang kuring mah. Piraku di ruangan ieu aya jurigna. Percaya kuring mah. Lamun bener aya teh sok yeuh bawa kuring. Sanggeus kuring ngomong kitu teh kuring ngerasa eungap. Ngeureun pikir kuring teh pedah kipasna teh dihurungkeun. Kuring kukulintingan di eta rohangan.
bari alak ilik ka ditu ka dieu. Kuring nempo ka kolong-kolong meja. Bari jeung pamikir kuring, sugan we mangih barang anu aya hargaan. Basa kuring nempon kolong meja anu aya di jero rohangan. Kuring ngadenge sora anu leumpang di palebah kamar mandi. Kuring langsung nyumput. Sabab kuring mikirna bisi anu leumpang eta teh satpam sakola. Basa kuring keur nyumput, sora anu leumpang teh ujug-ujug eureun dihareupeun panto. Kuring geus reuwas sabab kuring sieun ditewak ku satpam. Basa kuring rek nempo ka kaca anu sisieun panto. Kuring nempo aya awewe ngabedega hideung panona beureum tuluy buukna panjang nepi ka tuur. Kuring kasima sakdapan kuringan ukur bisa melong bari teu bisa cacarita. Karasana awak asa nyeak saumur-umur kuring kakara nempo makhluk sarupaning kitu. Kadenge ku kuring sora renghap napasna siga nu berat jeung handaruan. Harita kuring lompat muruk ka juru rohangan eta. Kuring babacaan sabari tuur kuring gadereng-deng alatan kusieun. Dina kayaan kitu kuring rek ngagorowok tapi sieun satpam ngadengeun. Maksudnya kuring rek minta tolong kanu jadi babaturan kuring tapi kuring teu wala kaya komodei nempo eta makhluk teh. Siga norek nyamperkeun ka kuring. Kuring jempol di juru rohangan bari kayaan gadereng-deng anu antukna. Kuring jadi teinget di bumi alam. Basa kuring sadar kuring geus aya di pos satpam. Kuring ditanya rek naon ka sakola peuting-peuting. Nya kuringan ukur ngajawab lamun kuring aya hiji barang anu tinggalin di lab komputer. Basa kuring ditanya ku naon kuring kapaehan. Kuring nyeritakeun ti mimiti nepi ka akhir. Geningan nya ceuk satpam oge salila manehna gawe
Rena oge tara ka rohangan eta. Ketawa ke kamar mandina. Anu biasa ditepuk ku satpam. Nya eta aya budak leutik. Anu sok digagandong ku ibu-ibu make sampi. Cenah lamun anu nembongan ka kuring teh. Tangan ukur indungna. Cek carita mah. Makhluk eta teh baheulana korban kacilakaan hareupeun sakola kuring.